Cuaca cerah. Aduh. Cerah hatiku nih. Aduh, saya, aduh. Saminggu tuh usaha-usaha, aduh. Untuk tapi cager ya. Tabokan nu edan. Hebat mah, hebat ya nu edan. Aduh, tabokan cager ilmu naon gua. Aduh, sekarang saminggu ya tuh usaha. Nu di mah monyong bae kos asupan. Peralatan mana ya? Aduh, cuacana ruhai, ruhai. Oh iya, peralatan deh. Aduh. Aduh, usaha lah. Udah culing, culing, culing. Aduh, culing, culing. Aduh, kemana ya? Sana ya. Bismillahirrahmanirrahim lah. Ais, anu tinggal. Bangku. Wow, kata mah harta paling berharga. Diuk di mana batu nu nyukur? Aku tak mau kalau aku dimadu. Kar selamat ini ya. Batur. Aing barete amat ieu. Karesel. Batur kieu. Ieu kuntu ka mana deui teh jeung jeung. Ku aing tonggoan bae di dieu. Lah daripada karesel kieu mah aing mending ngadengekeun musik. Ngadengekeun musik aing lah. Gandeng teh. Lu pas jalan aing ya. Nu kamari dipoekeun. Cokot ku nu edan edan ange-ange. Ih, jalan apa? Gua hangsur ge. Da aing ge nyokot nu edan. Aing mah ah. Bisi di mesmew. Waduh, eta nu edan kesetrum. Mani tutung geus belum dangdur. Waduh, gawat. Nyampurkeun deui ka dieu. Jalan aing. Hau, ange, ange. Wuh, wuh, ange, ange. Sia. Astaga, kebenaran kapan itu dia ada ayo kadukun. Sia kadukun dek naon? Dek apa aing jadi huntu ya tepok parah. Nyeri huntu. Sia mah nyeri huntu sih kadukun, nyeri huntu mah lain kadukun, ka dokter. Ah, ka dokter mah sieun bisa diinjeksi. Tilok nyikat sih sia mah, jadinya nyeri huntu. Iya apa? Nyikat bae mah. Nyikatna sih sia mah pakai sikat WC, jadinya nyeri huntu. Yes, loba ompong lah. Lain loba ompong kunto, loba omong. Ayo geus lah. Ayo. Ayo. Ange, ange. Culing, culing. Hei, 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 kawan sia kabur. Aduh. Kamari Menghancur berobat nyeri huntu malah kabur. Harusnya dek dolbon. Terbalik deui. Ampun, Hah? ampun. Eh, poe kemana ya? Hampura kemari urang nempo nu edan sieun masih ni gesek. Waduh, senyiksa aing yang digaplokan nu edan. Tapi cager sih. Oh nya, ayeuna cager nya. Tapi untuk murah guna eta opat. Rontok kabeh. Digaplokan. Kieu Mang, tadi kula nempo nu edan jadi itu strum. Wadaw, tutung ieu na beungeutna. Wadaw. Ayeuna mah minggir galak ya. Wadaw, kula kasieun hees. Ayo mah urang mah bener urang lewat itu. Ih, teu percaya lah. Piraku lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Calik, calik. Saya perlu naon ieu? Abah men ruas ieu. Iya, Bah. Iya, si Kunto nyeri huntu, nah, hayang dijampe. Coba Abah periksa ieu na. Huntuna. Saya mah baret baret ieu, baret huntu. Jadi kieu, Bah. Kan tadi ya kantor si Kunto jeung nyeri huntu. Hayang dijampe. Oke, Abah periksa heula nya. Coba kita ieu na kumaha coba. Coba Abah nempo. Jauh mani bengok kos bemo. Ayo obatan. Ya emang gara-gara kunaon ieu? Gara-gara apa? Kalau peda ulah cocok. Rek diobatan. Kunto rek berobat. Rek diobatan ku cai apa emang ku abah rek dicongkel ieu? Ku cai memah lah. Oh, oke ku ieu mah ku congkel mah. Abah nyok cai lah tungguan nya. Tidinya. Belum cager. Karunya ada budak bengkak gitu kan. Ku abah dibacakeun heula. Tadi abah ngajampe. Tapi abah mah ngan ukur bisanya reat anu nyageurkeun Gusti Allah. Dengan heula nya ayeuna supaya manjur. Bismillahirrahmanirrahim. Daun cabe daun dangder, gerade gera cager. Daun cabe daun gedang anu nyeri huntu supaya gera hudang nya. Bismillahirrahmanirrahim. Biasa 3 kali supaya aduh rasanya cager gitu mah. Nya. Ayeuna mah geus berobat. Nya eta mah rek kumaha rek ngendong ti dieu apa kumaha terserah. Memah lah. Boleh, boleh. Balik. Boleh, boleh. Balik. Kayak kamu mah. Gampang lah. Rezeki mah masih ada, mungkin ngarep pohoan. Ange, ange. Ange, ange. Aduh. Eh, sia Kunto? Jadi huntu coba ini, Pak. Abah, ieu mah hayang cager geus ya. Hayo ku aing diajak. Aduh, pateng nih mau nunggu barana. Aduh, urang ka tukang capek gitu amat eh. Dikit-dikit teh Ayo cager. Itu. Aduh sia malah ini bawa ke ubaran nyeri huntu dibawa ke PLN wah. Hayo, ku aing dibawa sia ka tukang jadeun huntu pokona. Eh, markotop. Hayo. Bener, Bang. Oh, bener. Eh, hayo, tangan di mana? Eta. Mana nya? Nah, Tuh, kebeneran. Tuh. Eh, bukan itu jualan wae. Hayang cager oh sia, ayo. Atuh hak mah coba-coba. Ayo cager kunyana cager. Mun ditabokan doang 3 kali, cager. Atuh, emang warah urang. Hei, oh, ieu mah parah jasa mah. Nu edana. Kos lutung kesangkus ka ditu. Mak, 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 mak.